Saya tadi sebutan jamaah untuk ayah ini ayah. Datang pang pangerina balik pang tinggal mau berkat si huntu kata. Kesedap muara berkat jamaah. Ayo bakar panggolan hari balik. Bayi nukur ke sendal apa? Dijepit kena karpil. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kumargi acara milad bertepatan dengan dilaksanakan di pondok pesantren, maka simkuring bade ngabahas anu aya patula patalina sareng ieu lingkungan pesantren. Berarti ngomongkeun sebab muktadal halna kitu. Sok sanajan di dia tukang ahli ngaji, tukang ilmu, maka alangkah baiknya kita oge ngomongkeun Setuju. Hadirin yang dirahmati Allah, saur pangandika Kangjeng Rasul dina kitab anu dipuat dina kitab poho deui. Lari poho kumaha teu pokona poho. Saur Kangjeng Rasul manin takola liya ta'allama ilman gufira lahu qabla ayyah tua. Coba tingali ulah luhur-luhur ku jurumiyah weh. Jurumiyah kitabna ipis tapi kabesekan. Kabeureuyan. Man isim syarat. Pangkatna jadi mubtada. Fi'il syaratna fi'il madi in taqola yan taqilu in tiko. Iya para buat kopinya gitu ya. Man min siagil am rek pejabat, rek rakyat, rek masyarakat, rek kiai, rek nu miskin, rek nu beunghar, rek nu pendek, rek nu jangkung, rek nu hideung, rek nu bodas. Mangka bahasa rasulna man beunang kabeh rek istri, rek pamegat. Man sing saha urang bojong cimahpar, ieu urang bojongnya. Ieu bojong ku aya kaituna. Hayana bojong nyot berarti. Man sing saha urang bojong intakola anu pindah. Entak simkuring arek naros ari urang pindah teh ayeuna. Pindah teh. Pindah. Ilal imah minal imah ilal madrasah minal imah ilal kobong minal kobong ilal madrasah pindah ngan pindah teh rupa-rupa. Aya anu pindah teh budak muara malam minggu bari dangdan teh eta mah pindah teh li apelin rek apel. Aya budak muara aya? Ya. Kapan budak muara aya mah kitu. Bobogohan budak muara ayeuna beda jeung bobogohan budak muara baheula. Budak muara baheula mah cenah lawan bobogohan oge paling oge paadu jempol suku jeung kabobo sakitu. Tapi budak muara ayeuna mah lain kitu. Malam minggu apa ya? Wajib hukumna. Sebab lamun teu apa ya malam minggu teh di kodoan malam Jumat aya bab kodo. Apa ya malam minggu datang ka imah ka bobona. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibuka pantau bapana oh ninjang pepen. Aya mang pepen aya. Minjem mah pepen sadeudeung. Sebaik diandar gendeui. Dibuka pantau aya Neng Dewi, Dewi aya. Dewi aya. Nuhun teh. Ini mana dong sagadeun? Ke balik dan tergendeng. Manena diuk di ruang tamu. Bapana asup ka kamar, bapana disogok Haji Samsul 2 bungkus. Yang martabak telur teh. Bapana mangkat ka kamar, manena ngobrol di ruang tamu. 5 menit kemudian lampu pareum, 10 menit hurum deui teu tangna teh sararga. Ieu mah awewe di kota, ieu mah ari di lembur mah di baheula. Aya nu kitu aya? Aya. Paingan atuh cek kolot. Entak timbul weh parabola, parawan dobol. Bola. Lamun cek kolot teh mah jang, lamun aya hayam kongkorongok ba'da maghrib eta teh ciri sasanekala di eta lembur aya nurunuh di heula. Ayeuna mah hayam teh tara kongkorongok tara naon ting sababna bosen lu bae ngeuleuneungna
Cek hayam pira aku tuh enggak maghrib gonggorongo ning HS. Tak itu. Tamatak pindah teh rupa-rupa aya deui bapa-bapa mau pacul nih pindah teh ka mana tah? Li sawahin mereka sawah. Tapi urang mah pindahna teh liyata alama ilman pi ilmu dore ka asupan lam kae ambil nawasib. Lam kae fungsina artinya lam anu nuduhkeun kana faktor motivasi. Naon tujuan pindah urang? Aya li besekin, aya li bongsangin, aya li kopiin. Oh, barang hal kan we hayu sia mah. Pindah urang mah lain karena eta liyata alama ilman berangkat ti bumi na kaya tempat rek mempelajari suatu ilmu rek menambah wawasan agama jawab man sartia hadir fi ilmadi majhul yupirolahu qobla ayyah tua dosa-dosa na bakal diampuni ku Allah subhanahu wa ta'ala amin. Ia nu hadir penting ayana ia teh hamba-hamba anu geus dihampura dosa ku Allah amin. Eueuh deui panggenah-genahna mah iwal pingaji laras da? Laras. Ibadah anu panggenah-genahna iwal pingaji. Mangga buktikeun. Salat misalkan syarat kumpir, rukun kumpir sah teu? Sah. Ditarima can? Encang lamun salat ka maraweuh ditarima teu? Da salat anu tarima teh salat anu husu ari anu ngomong berikut anu hadir sami teu maraweuh ka salat. Kurang mah. Kadang-kadang ada